Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillah wa syukurillah. Satacana hayu urang sanggakeun puji sinareng syukur ka kehadrat Allah Subhanahu wa taala anu tos maparinan kasehatan ka urang sadayana. Sangkan urang tiasa patepung laung, patepang rarai, tiasa riung mumpulung dina ieu tempat. Teu hilap sholawat sinareng salamna mugi-mugi tiasa ngocor ka junjunan urang sadayana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka keluargana, para sahabatna, tabiin, tabiatna, mugi-mugi tepi ka urang sadayana salaku umatna anu istiqomah di jalanna. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hadirin anu kusim kuring dipika hormat. Hatur nuhun anu tos maparinan waktosna dina danget ieu. Dina danget ieu sim kuring bade ngajak kasadayana anu aya di ieu tempat kangge ngemut perkawis sakumaha pentingna urang teh ngagaduhan cita-cita atanapi impenan. Hadirin anu kusim kuring dipika hormat, sadayana anu aya di ieu tempat pasti ngagaduhan cita-cita. Ngagaduhan cita-cita teh penting pikeun urang sumanget dina ngajalankeun hirup urang. Cita-cita teh nyaeta tujuan hirup urang. Lamun urang teu ngagaduhan cita-cita, urang bakal mogok di tengah jalan. Urang bakal bingung sabab urang teu boga tujuan hirup. Janten urang teh kedah ngagantungkeun cita-cita urang sajangkung langit. Sangkan urang tiasa getol diajar sareng urang salaku pelajar oge tiasa ngahontal cita-cita urang nyaeta ku cara diajar sing getol. Apan aya paribasa cikaracak dinggang batu laun-laun jadi legok. Nyaeta ngagambarkeun sakumaha hesena urang teh ngahontal cita-cita tapi da lamun dileukeunan mah eta cita-cita urang teh bakal tinekana. Hadirin anu kusim kuring dipika hormat. Teu cukup ku diajar sing getol bae. Di zaman anu modern ieu urang kudu pinter-pinter ngagunakeun teknologi. Sangkan urang tiasa ngohontal cita-cita urang. Dina teknologi tiasa mantuan urang sadayana kanggo ngahontal cita-cita. Sapertos dina internet. Sabab ku kitu urang ulah asa-asa ngagaduhan cita-cita. Urang kudu percaya kanyalira yen urang teh tiasa ngahontal cita-cita urang sadayana. Ku kituna urang kudu sumanget diajar. Mung sakitu bae anu tiasa dipika hatur, hapunten bilih aya kalepatan dina kacariosan sareng paripolah. Mugi-mugi tiasa janten manfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.